Yo, tepang deui sareng abdi sareng Jian. Sareng Reka. Ya nuju di perjalanan bade ka Jogja, nembe dugi ka Garut. Garut, Garut. Yo. Tepangkeun nami abi Angga Novianto, abi di kelas 11 IPS 3. Di dieu abi bade ngadatangan Nembe nu tadi ka kantun ieu hiji deui. Jadi teh kan abi sareng sareng Jian. Sareng Jian. Ieu ayeuna urang lebet ka Candi Ijo. Candi Ijo. Aji gile. Ayo ah urang lebet. Kamera kamera tukang geuna. Ayo. Kamera tukang mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapus Jian. Tepangkeun nami abi Angga Novianto, abi di kelas 11 IPS 3. Di dieu abi bade ngadatangan tempat-tempat anu bersejarah. Di dieu abi aya Oh, nembe nu tadi ieu teh nu ka kantun nembe Angga, ieu kan tadi abi aya abi sareng Gian. Ayeuna nuju di Candi Ijo. Ayeuna arurang bade lebet ka Candi Ijo. Antosannya ini adalah candi tertinggi di kawasan Medang Kamulan atau Mataram kuno. Mantap. Ayo ayeuna urang lebet. Yo. Candi ini Mantap. ditemukan pada tahun 19. Nah, iya ayeuna ieu nuju kaayaan di lebet tah ieu. Kaayaan di lebet Candi Ijo. Ya. Woi, euy. Ih, seueur nu sanes oge nuju ngupload ieu duka nanaonan ieu teh. Tuh, aya ieu tuh. Wi, tinggalkan Wi. Aya tuh aya saha ieu aya oh aya Apple 5 Apple. Ieu tuh aya aya naon ieu sapertos naon gitu. Duka kapungkur duka dianggo naon kitu nya Gian nya. Mana Gian teh atuh? Ya, abdi. Poek aduh teu katinggal nya. Kumaha? Saya pisan teh ieu teh. Tuh, tinggal luhur. Luhur. Aya relief-reliefnya, Pul. Nya aduh ieu relief. Mantap, aya relief-relief. Jiga anu kapenggal. Aya relief ieu, aya randa. Tapi teh aya randa. Astagfirullahaladzim. Tah, ieu ieu teh duka naon? Duka naon tuh di luhurna aya relief. Tah, ieu naon nih? Ieu naon nih? Ya, relief sami relief. Relief naon nih namina ieu? Nya duka atuh da kapungkur duka dianggo naon gitu. Seueur pisan. Seueur lah. Ya Hans, Hans. Oke, yo. Tah gitu. Oke, urang ke penak deui di penak deui di destinasi selanjutnya. Oke. Oke, jangan lupa subscribe. Entong hilap di subscribe sareng naon Jian? Like. Di like. Channel naon namina? Channel naon? Naon we? Naon we? Bebas. Channel naon we? Bebas. Oke. Oke, siap. Yo. Yo. Ya, tepang deui sareng saha ieu teh Gian, Abi, Dwi, sareng Angga. Ya kamari teh salarasna teh arurang teh tos di hotel itu tos dinten berlalu gitu. Menghilap teu ka video gitu janten aktivitas hari ini saja ya. Ya. Bukan teman-teman. Bukan gitu. Ah gitu. Ieu teh nuju aya di mana? Ieu teh nuju di Hotel Cakra Kembang. Di jalan naon sih? Jalan. Nah, jalan eta we pokokna mah. Engke we da aya dina vlog nu sanes ge bakal disebatkeun. Itu bakal disebatkeun di mana? Tah aya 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 Dimas, Dimas. Tah kamari teh salarasna teh ka Malioboro, tapi oge henteu ka rekamnya da ieu saribuknya lira teh aya baterean HP-na ieu Gian teh aya inisiatif teh da kumaha gitu. Dinten ayeuna we dinten ayeuna. Oke di perjalanan bade dilajengkeun. Oke, mantap. Bahan-bahan kayak gitu kan, kayak anu dipakai di mana itu. sakitu vlog di kami, kelompok kami di Angga, Abi, sareng Dian. Aya beberapa tempat nu dikunjungi tapi tetap video gitu. Dan saya patre lah. Saya patre sareng rame nyalira gitu. Nah, sakitu we. Semoga mugi-mugi kumaha sok. Ya mugi-mugi manfaat lah vlogna. Sanaos butuh oge gitu tetap. Yo. Yo.